cicing we budak. Jaga bae ge meunang Allah atuh. Nu dikasorkakeun nang Allah. Kana rakakeun meunang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat nang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok meunang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina meunang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cak pejabat ye. Nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Meunang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh meunang Allah tapi pan Allah mate adil amat pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka surga nu ieu ka neraka. Cek anu di ka neraka teh Gusti ai abdi didamel ku Gusti kusaha ku kaing. Ai abdi hayeuna dimasiatkeun ku saha ku aing. Pada tu abdi di ka neraka keun kumaha aing wae. Gusti pan kitu amat. Weh itu kumaha aing wae aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti, hari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nang sa nang aing. Hajunya nang ngaji bae nang sa nang aing. Hajunya na boga harta daek sedekah nang sa nang aing. Haju ku ari di ka sorga keun nang sa nang aing. Atuh kunaon abdi teu dikitu kan? Kumaha aing bae bego? Teu bisa Gusti. Tapi sajakan tetap abdi nungtut baheula kunaon abdi teu dikitukeun jameureun abdi lamun dikitukeun mah daek gaji daek salat atuh abdi ge dikasorgakeun ge tetap abdi mung kana neraka Gusti panas bu malaikat ulah loba omong tetep kana neraka bae engke heula putuskeun heula Allah teu adil. Tetap Allah ya ta'adil. Lementak di dia diberian. Wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah ta'anu maha bijaksana di makhlukna. Didamal nu jangkung, didamal nu pendek, didamal nu putih ku Gusti, didamal nu hindeng, teh ya teh bijaksana Gusti Allah. Nu iya madagang na maju, nu iya madagang na mundur, ya teh bijaksana na Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugi, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksanana Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah maha al-khabiru anu maha uninga. Di bawah tinihim kajrona sakumaha nyahona kana zahirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimasiatkeun. Sakitu bae abdi. Kok dulur abdi tatangga abdi mah dikasorgakeun ai abdi dimasiatkeun kunaon hayu abdi tetep deuk demo ka Gusti deuk yeun koplotan-koplotan demo BBM naik cak Gusti Allah kieu aing mimiti nyeun lauhil mahfuz haju aing nyieun kolam perna ku aing dicatet seluruh ruh haju geus dicatet eta ruh kabeh moal kurang moal leuwih ku aing ditanya alastu bi rabbiku aing tah lain pangeran anjeun pan sia ngajawab qulu bala haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut pan sia masih keneh muhun-muhunan deuk nurut ka aing diturunkeun ti alam jabarut ka alam malakut alam malaikat pan sia didinya ngarobrol uyu urang patuh ka Gusti ulah ku kumaha deuleutuh malaikat pan pabeh ngomong kitu barang sia diturunkeun ka alam nasut alam nu rusak alam nu pana dibere mata jeung dibere ceuli pan aing ngutus rasul titah nuturkeun rasul eta teh rasul ku aing dibere mujizat kabeneran unggal rasul dibere mujizat macem-macem siap teh kapan di akhir zaman di umat kangjeng nabi aing Muhammad ngaranana pan dibere ku aing mujizat Muhammad teh Quran terus disampai-sampaikeun ka pan ku ulama pan sia teu ngajeding mulai
naon Gusti ngajeding. Bodoh sia teh nyaho ngajeding azan. Tah, sia teh teu melu. Wah, aya deui melu. Deui parah ti ngajeding teu mata. Sia teu melu tah, teu ngajeding, teu melu sia. Gih, pareta beureut teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu melu teh meureun nang ti Gusti. Bener, cek Gusti. Aing pan nitah nyampaikeun melalui Muhammad Rasulullah. Ti Muhammad disampaikeun ku para sahabat, aya khulafaur rasyidin. Ti sahabat ku aing terus nitah disampaikeun melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Nyaos sia Abdul Qadir? Nyaho. Di mana sia Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan aulia nu aya di Indonesia aja sia orang Indonesia, aya wali sanga, nyaho. Aya henteu di Banten wali, aya. Aya henteu penerus-penerus walina, aya juara sub Golkar. Lain eta. Nama kerbakanin aing, nama. Batur siak ya leh. Tah, eta penerus-penerus nyampaikan ya na. Tanpa pamrih, tekudu dibayar, tekudu disasalamanan. Nyana mangan sakadar nyampaikan hak, walau muron. Pan siya teu ngajeding. Pan kreditea, diharamkan, tah siya terus. Pan bunga bank teh haram, pan sia terus. Pan korupsi teh haram, pan sia terus. Judi teh haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Teruskan sia. Mun. Aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia, percaya tapi panang Gusti keneh. Kumung-mungna ka neraka ye. Si Joni urang si Kupa. Embungeun. Di sidang pabeh ngadengekeun. Di satukangan terus Jon. Terus ulah sampai ka neraka urang. Masyaallah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an, cek si Joni. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Pan eta teh nang Gusti kabeh. Bener cek Gusti Allah tengetkeun kusia pagawean kabeh ge meunang Allah milih pagaweana nang saha milihna Gusti ah nang saha milihna nang abdi ta eta ke can kaharti Gusti sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Haju tak aya kereta. Ge. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Oke, sama dangdut. Saha Epita mah eta mah? Kuy teh mah kuno. Nu anyar saha biduana nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia. Tah eta teh hayang nonton eta teh kahayang sa kahayang abdi tapi penting Gusti kan. Terus cak deui tukang Jon terus Jon ulah datang ka Elexia. Abdi geus lamun teu dipilihkeun ku Gusti mah tetep bae moal panabi. Buktina babaturan abdi nuku abdi diajak yuk urang nonton dangdut panjana mah embung malam nani cek kana teh malam Senin embung malam Minggu embung aya mah ngaji bae boga pengajian di ditu eta panang Gusti kene pilihan gitu teh bener cek Gusti tu makan ulah di neraka hakun cek nang Gusti kabeh di neraka ai sing itungna henti is di neraka kuring panas gas. Tah aing teh neundeun bisa memeh ikhtiar ngaranana da'in.
da intea pengajak penggerak anu ngagerakeun ikhtiar anjeun anu mimiti memeh ikhtiar tea tah kreteg dain ngarana eta tea ku aing dijieun sanggeus teh dijieun dipasrahkeun ka sia ikhtiar engke ngabentukna tah eta tah jang nempelkeun ganjaran jang nempelkeun siksaan pan aing nyampaikeun ka rasul aing pan aing nyampaikeun ka wali aing pan aing nyampaikeun ka ulama kadenge ku sia di pangajian bahwa ikhtiar urang lah nu urang pamere Allah sanggeus teh digerakkeun ku dawai dain dain daiyah daiyah pengajak penggerak di jero hate anu maneh kemudian milih kana pilihan eta pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya saha nu pilihanana ibadah sorga pan cakai saha nu pilihanana maksiat pan neraka cakai pan aing teh geus nyen syariat bener nu ngalaksanakeun nama aing cuman nu ngaikhtiaran dai na sia tah kahartin teh gusya muhun gusti kunaon atuh si ajun nongton si tingting ngigel na gusti muter alabatan inul iya tasiksaan teta eta nu ngertegen zina sia nu ngalaksanakeun zina nama aing tina kerteg sia berangkatlah sia lempang na nang aing tapi dibawa ku kerteg ikhtiar sia sia kemudian meuli di hotel. Hotel naon ka Tangerang? Layan mah di Jati, jarore eta mah. Anu hebat. Sepira teh urang Bitung. Jeung urang Brebes. Na ieu mah nu rada bagusan coba. Di ditu deket bandara. Rada baragus mah di dinya mah teh. Rada marulus cedana paling dua. Nah, kereteg sia berangkat sanggeusna berangkat meuli berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun sebab sia ku aing dibere sehat aju sia dibere tanaga ku aing nang aing tapi pan aing mah pangeran mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia ngan kereteg sia dai sia ikhtiar sia tandu sia aing nempelkeun siksa di dinya tah adapun pagawean mah nang aing awas wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir Allah maha hakim maha bijaksana kunaon atuh sia ngretekeun teu beres ikhtiar sia pan sia malam minggu diajak ku babaturan sia mani ngaji bae pancak sia aing mandek nonton dangdut bae eta tak kreteg ku situ can kaharti gusti supaya kahartin ku si Jepri joli cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuanna dihareupeun gusti aing be bakal diseret ka neraka supaya kaharti ye cek gusti Allah sagala rupa teh boga maksud di alam dunia adapun anu ngalaksanakeun nama aing kumaha aing bae tapi maksud sia kadeuleu ku aing aing teh andeuleuh maksud sia ye al khabir maha uninga ka jero batin maksud sia ka parajasa ku aing aing deuleuh batin sia sakumaha deuleuh zahir sia khabir pan aing dina Al-Qur'an ayat tuku sia dibaca tadi dibalikeun deui katarang sia sia ka aing geus kadakwa bahwa gusti teh pauka ibadi bener jasa kan sia salah ngagunakeunana aing teh al-khabir nyaho ka jero batin sia aing nyaho ka tujuan sia coba gusti tujukeun contohkeun ketika maneh muriang haju maneh neangan obat eta neangan obat hayang naon hayang jager pan eta kanyahoan pan sia neangan obat teh pan hayang jager haju sanggeus teh kitu maneh teh neangan obat
obat di dokter, obat di warung mah teu mempan. Harita teh hajupan sia hayang ka dokter. Ta eta teh aing ka dokter na mah berangkat teh kapan ku aing teh diberangkatkeun. Sanajan kadeuleuna mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing, tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa hayang mah. Tu hayang cager kajawan kan ku aing. Sia kajawan hayang cager kan. Tu. Yus, ya berobat ke dokter. Setelah ku dokter diperiksa tensi darahna ternyata darah tinggi, cek dokter sing ade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin, nomor kedua ulah ngadahar daging be, nomor ketiluna urang ngarokok, nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun duren teh, manggis teh panas sama termasuk kana duku ulahnya pansian nurut nurut eta teh aya naon kajauhan kajauhan kan. Kuari sia make kacamata hideung, make kaos hideung, kuari deuk lompat ka Karawang aya naon katewak sia kajauhan kan. Ajusia sesumputan di kantor padahal mah kantor aya, tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor, kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh padahal mah kantor aya, aula aya, hayang naon teu bisa kukumaha urang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup bae. Kana raka berarti kumaha Gusti bae. Kacarak sakitu doa ge. Aing teh al-khabir cek Gusti Allah. Makanya ho aing ka jero batin sia. Sia gua lek-lek dihareupeun kaca, aju nyisiran rapi, aju make baju geus teu sambarangan rapi. Aju sia tiap pandeuk ka undangan waktu malam Minggu eta pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa. Eta teh akan maksud nandek naon, teteh make minyak seungit lagi anu tajem teh. Kanyawan pan ku aing. Aduh, izin gitu lah diturun lah dibukakan. Kehel lah canangges. Canangges, ya kain demo. Wah, ikut dianggesin sih. Dek dianggesin. Sia teh kapan baheula teh pegawai negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Kapan sia teh harita jadi pimpro harita bener. Mun gusi entos, entos, entos. Ulawakan tos-tosan lantaran usajan ge bakal jarwa jeung sia kieu. Waktu sia menyelesaikan proyek harita lantaran maneh teh pimpinan proyek, kapan harita teh aya dana nama ti dituna aya 3 miliar tapi pan ku sia dibangunkeun nama ngan saukur 1 miliar doang, nu 1 miliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia. Tinggal aya 2 miliar, 2 miliar nu 1 miliar pan ku sia dibabagi, tinggal 1 miliar depan diteken ka handapna ka pelaksana. Awas, harus ini. Atuh enggak bisa, Pak. Masa harus 5 cm aja dengan 1 m? Enggak bisa, Pak. Pokoknya, Pak, tahu tidak mau tahu. Harus. Udah gini aja kita ngobrolnya di kantor. Bukan jalan di kantor, sono yuk. Di mana? Sono rumah makan Padang. boleh udah gini aja nanti kalau diperiksa yang sebelah sono yang dibuat 5 cm yang lain-lainnya enggak tahu 3 cm segala juga enggak apa-apa yang di sono aja bikin 5 titik yang di sono yang sono nanti barang-barang itu jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus ya udah 1 M melaksanakannya. Oh iya, kenapa enggak di kantor? Jangan banyak ngomong. Udah sini aja. Iya udah transaksi. Set. Pan aing teh nya hocak Gusti Allah. Pan aing al-khabiru. Eta nu samiliar di kawana geun Gusti. Pan Gusti ge hobir. Tu kumaha Gusti bae? Eta kerebakeun aing teh eta Gusti. Nu samiliar di kawana. Tanya kun ka ditu ka luhur. Sia nyeun jalanna ge. Pan sia pimpro. Abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepa Gusti gitu. Eta keur carita leutik. Keur carita Bank BI. Keur carita Bank Senturi. Keur carita Bank Citibank. Orang luar nendeun uang di Indonesia di Citibank, bank internasional.
yang harus ditandatangani oleh Presiden Bank BI ketika mali teruskan lah pekan wainga internasional lima urusanana ha kos kitu keneh bae sarua bae panggil pan aing al khabiru ya sia kiai kan kunaon sia aja asup golta golka sekupi aing nyao ka hate sia sia teh resep dunia pamere ti atut sia teh pan lain deuk ngembangkeun agama kabelah dieuna hayang masyhur sia teh yang bisa salamanan aya jelema teu nyebut kiai ge pan sia marah sia teh pan aing al khabiru nyao ka batin sia sia teh geus dikiaikeun ku jelema tapi pan sia asa aing jadi kiaina geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam lah duh manya Gusti saya pina sekupi sekupina mah leutik tapi perasaan takabur sia bersanding jeung bupati takabur sia asa aing bersanding jeung menteri asa aing bersanding jeung nu sugih asa aing asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu pan kabeh ge ieu teh nang aing pagawean teh meunang aing aing teh saluhureun hamba aing tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing mentana ka makhluk aing penta ka aing sia ulah kudu ka makhluk aing ketika sia menta ka makhluk aing siksaeun aing wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir inggis dikorek kabeh ka jero siapan boga pamajikan harita ajupan sia terus ka ditu kepala raja mun aja sia make kumis palsu pan sia mau ustad abeh ulah ka nyawan pan enggak satu Gusti izin nek naon eta sia lah Gusti mayao nganjang kan aja di situ aja kurang atuh Gusti anteu dikawin ngan di bababa doang pan sia ustad nu di mana marah bae atuh kuraon mandingan marah bari kawin daripada kawin teu dimarahan sakitu ge teu kawin marah bae ka momon kawin ajawan bae ajawan siapan boga HP eta SMS-an ai penting naon sia maksudna kanyahoan kabeh ku Gusti Allah make baju maksudna kanyahoan make samping maksudna kanyahoan boga kendaraan meuli kendaraan maksudna kanyahoan meuli motor maksud kanyahoan persis okos sakumaha tadi urang ka warung meuli obat urang ka dokter meuli obat kanyahoan ku Gusti Allah sia nu mantak ka dokter kepan hayang cager sia teh sia nu mantak ka tukang urut teh pan sia hayang cager sia teh tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyaweun sia teh pan ngaji ka Cilongok sia teh pan hayang bener nyaweun nyaon oh kabeh ge muhun cakalah entar itu mah kunaon bisi ama SMS-an bobogohan nyaon Gusti Allah cak awet ya aduh aing ge ka nyaon nyek meuli kutang macem-macem campur-campur atuh sabodo bae tong mah nyanggakeun ka Gusti Allah anu neuk ngaji mulus Allah uninga al khabir anu ngan sakadar de kayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah al khabir aya anu ngandeg nyilip bae lantaran diteangan ku musuh al khabir aya anu neuk SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung al khabir aya anu neuk balanja bae aya anu neuk dagang bae aya anu neuk neuleuan bae mana ieu sendalna nu bagus atuh Allah mah al khabir janggakeun tah kuari geus kabeh berarti kanyahoan ku Gusti Allah jameuna ngatur Allah balikeun kuari ka ayat anu luhur horeng kabeh ge meunang Allah urang ka dieu ngaji begitu kaluar sendal urang aya nu maling ulah kukumaha geus ieu horenganan meunang Allah beres geus kumun aya ieu jelema maling sendal ngan hiji deui tinggalin ieu ku aing teu bisa kunyana teu bisa ieu hei berak pamalingan ieu hiji deui kagok ieu gegeraan ya nah kuduna mah kitu ai si hayang mah tah los mantep jasa ya mah lain oh sianya maling aing mah kitu ngan mancing sia berarti pamalingana di borgol sia ku aing tah iyalah kabeh ge dibalikeun ka Gusti Allah lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa
Ketika orang diberes sehat, janang Gusti Allah pan sehat ge. Kajenteing di obatan kumaha ge, ayo aya gering matu gering bae. Nyangakeun ka Gusti Allah. Ah endek aya di obatan mah syariat ge urang mah makom syariat. Mangga henteu salah henteu. Ngan kabeh ge lain ku obat, ulah tetegenan ka obat. Tetep tetegenana ka Gusti Allah syariatna meunang. Dokter, obat, urut dan lain sebagainya. Tetep tata genana menang Allah syariatna ngawarung, tetep tata genana ka Allah syariatna dagang, tetep tata genana ka Allah syariatna digawe, tetep menang Allah tata genana ka Allah syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat, bawalah bahasa syariat kusungut asupkeun ka jero hate syariatna karek rada salamet rada keneh tegencan-can. Masih kada encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkatna pangsa geus solihin, naik wali geus suruhat syariat kabeh nang Allah titik. Duh, atuh eta mah syariat jang sia. Aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikatna mah meunang Allah. Hakikatna mah meunang Allah kabeh geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat geus lain deui tamaka ditukna. Geus kamil tah eta tah nu bisa mu kamil ngaranana sempurna bisa menyempurnakan anu sejer. Lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae, ngajina tetep takrib bae, ngajina tetep bae masih kana fatul muin fatul wahab, tahapan syariat dirinya bae teu bisa nyana. Kudu ngabebener batin batur lantaran kadang-kadang nyana ge hasud. Kadang-kadang nyana ge hasud atuh. Nyana na hasud kene kiai mah kiai udang-udang na gede tapi hasud kene teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran dirina ge bobolokot kene. Teu bisa ngabebener ria batur lantaran dirina ge bobolokot kene kuria. Encan sampurna dirina ka karek bab zahir doang. Ke geus ditapakuran jeung di murokobahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai. Lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak kurang anu ngagerakeun timbul ikhtiar ku ari mah kapanggih jeung dai na. Artinya dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan meunang saha eta teh meunang Allah karasa asa babarengan jeung eta ku ari asa deuleukeun ka eta atawa asa dideuleukeun tah ku ari mah leumpang asa bareng jeung Allah diuk asa bareng jeung Allah nu ngagerakeun kada ikhtiar urang teh tadi disebut dai. Mun ditanya di mana ayana wallahu a'lam, lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana wallahu a'lam, nu penting aya eta mah ngan sakadar karasa tapi hese dijabarkeunana. Geus tukos kitu mah dunia eta leutik bakalna lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah. Allahna eta nu neuleukeun ka seluruh jagat. Eueuh nu teu kadeuleuk ku Gusti Allah. Di mana bae urang ayana kadeuleuk ku Gusti Allah. Nah lamun geus kos kitu asa dideuleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya. Boro di nu loba jelema cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake lantaran naon Allah neuleukeun bae di mana bae iraha bae kamana bae eueuh hiji tempat nu teu kadeuleuk ku Gusti Allah karak ngemulai geus jadi wali tidi jalah diboro ku jelema boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat sebab naon nyanana geus ka Allah bae misa geus bisa nyana teh ya antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleuk memeh paeh geus asa paeh ti heula memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna kadeuleuna mah di dunia leleumpangan korenganan airohna mah geus aya di akhirat keur babarengan dina mizan babarengan dina jembatan siratal mustaqim keur babarengan neuleuan neraka keur babarengan neuleuan muridna keur babarengan neuleuan umat keur babarengan jeung para rasul keur babarengan di sorga kos kitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala wa iyam saskallahu bidurin falaka syifalah eweh nu bisa ngilangkin madarat kecuali Allah wa iyam saska bi khairin lamun bae Allah nu ngenakin kana kahadean atuh kumaha Gusti Allah pala roda li fadli cukup ta urang dibaca kurang Allahumma antas salam minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam
wadkhilna jannata darus salam tabaraka rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima wa la mu'tiya lima wa la radda. Atuh eta teh nu kurang dibahas eh. La mani'a lima ataita mualaya nu bisa ngahalangan kana pamere Allah, walamu tia lima mana tak mualaya anu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah, walaroda lima kodoi tak mualaya anu bisa nolak lamun geus kodo ti Gusti Allah. Dibabaca unggal maghrib tapi nyarekanan mah terus bae. Dibabaca unggal maghrib unggal subuh ge lawan sabab lah teu asup ka jero sanubari lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah nu mentek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, cik Ibnu Abbas kuntu rodi pa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Pakola li ngabonceng umurna kakarak 8 taun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 8 taun naik on 8 taun nga naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng dipayun, Sayidina Abbas dipengker. Jadi ngabonceng Kangjeng Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng. Masalah. Masalah tah tidinya cek Kangjeng Rasul pakola li ya gulam. Hei bocah. Oh iya bunda iya. Anak king. Ala wa'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna. Daik nanti mendiwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa kugusi dimangfaatkan. Pakul tu cak Ibnu Abbas bala ya Rasulullah tu kantan. Pakola cek Kangjeng Rasul ihfazillah yahfazka. Jaga kumani Allah, Allah bakal ngajaga ka anjing. Ihfazillah tajidhu amamak. Ibadah anjin ka Allah, jaga ku anjin Gusti Allah, bakal kepanggih ku anjin di hari. Maksud amamak teh engke geus maot. Atawa di dunia keneh geus karasa ayana Gusti Allah, karasa jasa deketna Gusti Allah, karasa babarengana Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi tajidu amamak teh bakal kapagi di areup. Sebab urang teh keur menuju ka areup. Pinisna urang di mana? Di akhirat. Pinisna urang de ka Bandung, pinisna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir we ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ka mana ye? Datang ka Cianjur. Jauh kene Bandung, jauh. Datang ka mana ye? Ka Padalarang, jauh kene Bandung, tereh. Kitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir deuk paeh ka ditu ka akhirat. Tah, ku ari teh ditanya, jauh kene ieu akhirat? Jauh, lebab ieu keur di Karawang. Geus deukeut apa jauh ye? Jauh kene sebab kurang kakarek balok 2. Anggul ku sia balok 10. Sing hade ieu teh lalakon teh urang teh deuk ka hareup, amamak bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihfad. Jaga kuari Gusti Allah. Engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun kuari teu ngajaga Gusti Allah ketika mane pae kapanggihna jeung siksa Allah lain jeung Allahna. Tuh, cek Ibnu Abbas nuhun Gusti tarab ilallah, ibadah mane ka Allah keur roho dina waktu keur senang. Keur sehat ibadah. Keur sugih ibadah. Naon fasilitas tu aya di urang tarab ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah. Wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rika bisyiddah. Ketika orang susah, ketika orang gering, Allah bakal nak mereka orang rahmat. Lamun orang kersugi, kuari ibadah melalui harta orang, orang kersehat, dakwah orang teh, solat orang teh, tahajud orang teh, dak baik kuari gering, sidah ngarana. Orang pasti hamuriring, hamuriring orang ayah maknaan Allah teh maha khabir maha uninga ka hamuriring orang. Berarti orang teh aduh nyeri berarti cak Gusti Allah. Aing ngadenge ka sora sia lain kuari bae kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sodako. Kuari sia gering ku aing kadenge jasa rintihan sia sarua jeung sodako sia. Masya Allah. Kamari sia keur sehat, sia dakwah, sia salat, sia tahajud. Kuari rintihan sia kadenge jak kamari geus sia keur sehat. Allahu Akbar, Allahu Akbaran ka aing. Rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar, Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya
Masya Allah. Ulah iya mah kamari mah tilok sholat, kamari tilok zakat, kamari iya kersugih tilok sodako. Kuari bareng yuk gering. Gusti cek bahasa urang nak cek sombrana malaikat sora saha eta jahil mah asing teman jelumah asing temaja kamari maja tilok kaing tilok Allah Allahan pan kuari Allah Allahan saha eta malaikat ikir carita pelecehan pelecehan anak kamari mah pan nyana tilok hamuriring kaing ekernyana sugih mah ekernyana loba harta pan kuari keur susah kaing Allah Allahan jahil mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing saha si eta jepri tama Gusti. Orang mana? Ciku pepaingan urusan los kusia malaikat aing maja teu wauh ka jelema eta tuh. I pelecehan, masyaallah dilecehkeun ku Gusti Allah berarti siksa sia ku aing. Kemari sia keur senang teu menghadap ka aing kuari keur susah ka aing sia. Kemari sia keur sehat teu salat sia kuari ka karak ge deuk salat sia. Teu wauh aing ka sora sia. Supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering. Berbaring di rumah sakit, sholat kurang merintih kurang. Cak Allah, kadengnya sora sia lain kuari baik. Kamari ia kersehat sia peting Allah Allahan kai. Kuari sia te sholat te bisa. Aing nyaho, aing mapan maha khobir. Sia teh hati maha yang sholat. Sarua, berbaring di rumah sakit, sarua jeng sholat sia. Per detik sarua jeng per detik per menit sholat. Duh, cek Ibnu Abbas mantep amat Gusti tama. Heh, iza sa'al tapas alillah. Di mana anjun menta pentalah ka Allah wa iza sta'an tapas ta'in billah. Di mana menta tulung penta tulunglah ka Allah. Pakot capal kolam, bima huwa kainun ismeres kolam. Gusti dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh. Geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayatruk. Lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun bisain lam yakti. Ku hiji perkara cek anjeun labi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah. Lam yaqdiru alaih moal mampu. Eueuh dikodokna moal mampu. Dek dibunuh ku saratusan. Ayat tulisan bakal terbunuh musaratus mal bisa ngabunuh sakompi dion 203 bila perlu 5 kompi dek kebunuh mana anak-anak deweh kodona tidi tu mal bisa kajen kukumah waj'alillah wa'amal billah syukri wal yakin beramallah ke Allah syukuran jeng yakin wa'lam anna fis sabri ala madhakaru khairan katiro. Kanyalkeun ku anjeun sobar ada mata krohu. Kana naon urang embung, urang susah embung sobar khairon katsira. Lamun tata dina urang ibadah. Urang gering, urang embung, ja embung gering teh ketika urang sobar khairon katsira. Malah tambah-tambah darajat urang teh ku Gusti Allah. Masyaallah. Wa anna nasuma an-nasri wa anna al-faraj ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cekang jeng Nabi. Iyalah akur hadis ye jeng wa iyam saskallahu bidurril falaka sifala. Maka pasrahkan kabeh ka Gusti Allah. Nolkan diri orang. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Iza arad taduhul ilallah. Dimana anjen ngarepkan asup ka Gusti Allah. Faduhul sok asup. Pokot nazata pocot ku anjen. Ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka. Ma'anis yani malika. Wa ahlika bicin kabeh urang sataranjang ti eta hiji bae Gusti Allah nu aya di jero hate mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah mun geus model kitu karasa da'inna karasa jin Allah mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa wa huwa aqrabu min hablil warid wa nahnu aqrabu min hablil warid karasa deketna Gusti Allah mantak. Kitu Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipentadung aku muridna mama supaya abdi mantep jasa keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon wiridkeun ieu wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifala wa iyam saska bi khairin fa huwa ala kulli syai'in qadir cek Kanjeng Nabi Khadir wa huwal qahiru fauqa ibadihi wa huwal
Hakimul Khabir tilu kali ba'da maghrib, tilu kali ba'da isya. Engke doa. Ngadoana ieu, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Etalah doana. Lah geus arah apal kabeh eta. Eta doa. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa. Yena nukatuhu jendukensa kabeh di kepelke. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Pas wala haula nabuka wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahim. Kitu praktek lah. Sekali deui tengetkeun teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu pekepelkeun dieuna. Begitu dikepelkeun kieu muridna, murid Kangjeng Nabi Khadir langsung nanya, coba pangbuktikeun tuan guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu. Dia suka kali dilekan kemana ayah ke puluh kali kebelkan di jeroye Allahumma lakal hamdu wa ilaikal Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka wala haula wala quwata tu sebutkan gajah dari sana. Ya, wala haula wala quwata illa billahi alazim. Namun orang hayang naon di dieu, Gusti abdi mah hayang emas babari. Asupkeun ka dieu. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Kaluarkeun wala haula wala quwata illa billahi alazim. Tah emas sakopea. Mas Jawa. Dibukti-buktikeun ku Kanjeng Nabi Khadir mah sup ka dieu buka hayang naon sup ka dieu buka hayang naon doana ieu lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyam saskallahu biddurin. Allahumma lakal hamdu gusti ka gusti sadaya puji wa minkal faraju sadayana nu gusti gabungah wa ilaikal mustaka bebeja tengan ka gusti unggul teu pernah ka makhluk teu pernah ka jelema teu pernah ka sasaha ka gusti unggul. Wabikal musta'an ka gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeng sajabana. Abdi ma wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeng nu tadi. Betek nerok jasa ta. Wiridna ieu bada maghrib tilu kali doana nu tadi. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate urang boga hajat boga naon baca ieu gusti abdi ge hamba gusti abdi teh hamba gusti nu dhaif abdi mah teu boga ilmu ka gusti teh wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Turunan abdi majasaki gusti mahauninga pangkat abdi eueuhna naonan gusti boro-boro menurut gusti menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler tapi kabutuh abdi seueur gusti lantaran abdi teh geus imah tangga moal menta ka salian gusti abdi moal menta ka makhluk moal menta ka jelema moal menta ka atasan abdi mah neuk ka gusti bae nyangakeun sadaya-daya ka gusti adapun ke gusti merena nyangakeun kumaha gusti bae meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia. Urusan kitu mah nyangakeun ka Allah ngan abdi nyuhunkeunana teu ka sasangan ka Gusti Wungkul. Baca doana nu eta. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin.
geus sakali deui wayahna bada magrib wiridkeun ayat ieu tilu kali haju urang ngadoa nu tadi kukula henteu ditulis doana husnuzon geus barari sakabehan ternyata encan bisa insyaallah lamun memang encan barisa atau kakiai nu darareukeut bae di ditu menta cakiai nu deukeut sarua osok-osok namana cina cekin lah itu meningkat gati itu baik kakiai diijazahkan atu minggu harap insya Allah doana etangka dibaca nu tadi jang paranti diwiridkan abe tambah keyakinan tawakal ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang kabehat dibere bisa taat ka Gusti Allah nurut ka Kanjeng Rasulullah tawakal ka Gusti Allah bisa cinta ka Gusti Allah ibadah penuh keyakinan ka Gusti Allah sehingga ibadah urang diterima ku Gusti Allah sehingga urang maut husnul khotimah jaga di akhirat seluruh dosa urang diampura ku Gusti Allah dihijikeun jeung para ahli-ahli Allah ahli tawakal ahli yakin ngahiji urang di surga Allah subhanahu wa ta'ala dibarakati umil Quran al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in uhdina suratul mustaqim suratul ladhina an'amta alaihim wairil mabubi alaihim walallin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arina al-batila batila warzuqna tinaba wa taj'alu mutasabihan alayna fanattabi'al hawa Allahumma ahdina siratal mustaqim Allahumma ahdina siratal mustaqim Allahumma ahdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin siddiqin wa syuhada wa salihin hasuna ulaika rafiqu dzalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.